والخير والشر بمشيئة الله. بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. أما بعد. Alhamdulillah wa syukur ala ni'amillah, kalawan kudrat wa inayahna Allah urang sadayana tiasa kembali ngariung di masjid anu mana daya sanes nyata sejak talabul ilmi mugia kempalna urang sadaya ditusinjakeun amal ibadah anu ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Mugia mugia tulengkahna urang sadaya itu sing dijadikan kifarat kanggo dosa urang sadaya. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Para wargi sadayana sakumaha biasa dina maleman Senin minggu katidu ayo kamari aya salah miskomunikasi, salah jadwal, salah abdi kamari kangen bahasa ayo anu mana ngetana banten kamari teh ngetang karena perketangan tanggal hari singkuring ngetana karena minggon padahal terang kena singkuring dina perkawis kieu masuk sanajan teu boga gaji tapi hafal tanggal singkuring. Naon bangga hafal tanggal teu boga gaji oge aya bayar begitu hafal tiap bulan. Aya anu mana sasi kamari itu aya 5 Senin. 5 Senin mawi aya 5 malam Senin. Nah, tiap sasi itu biasanya 4 malam Senin. Nah, maka malam Senin kali maka mutan simpul teh sudah sudah di Cimanggu malam Senin kali maka Ustaz anu bisa tempat gitu. Hari teh kamari painten berjalan lanjut keras awawi sama rada ieu coba disyukuri mungkin aduh jadi galau antara Cimanggu jeung ka dieu apa yang salah abdi ka dieu mah gitu. Kalau di kari pula kebayar tahu mengatok tanggung jawab dan ayah alhamdulillah di daerah tempat dari namun ayah benten kamari itu biasanya di malam Senin dina minggu katilu pada sasi kamari itu biasanya diisi ayah istighfar dan namun kamari panggungkan dengan mos roti pun dirusasi sakali mah itu jatah bila tiap dirusasi sakali roti. Anu mana alhamdulillah waktu sare tauge mangli ka bumi itu tiap malam minggu sokroti yang jelas nyuhunkeun widi muka roti di dieu alhamdulillah dengan tos berjalan itu roti di dieu. Namun syukuring painten sakantanan ngaijazahan secara umum itu ngaijazahan secara umum. Kanggo ibu-ibu sadaya, bapak-bapak sadaya, pilih tema hoyong itu gaduh hanca di bumi rotibul hadat. Ayo di aos tiap waktu maghrib sareng waktu subuh. Seharusnya memang sareng al-wirtul latifna. Namun pilih panjang teuing, jadi jeung al-wirtul latif paduanana. Nah maka taswe rotibul hadatna lajeng dina al-wirdul latifah itu kan al-awrid itu kan atau wiridan anu mana dibacana fi masa wasalah jadi dibacana teh tiap sonten sareng subuh. Nah dina kalimat naoge dina wirdul latifah
itu ketika sore dibaca amsa itu, ketika subuh dibaca asbahtu. Nah, karena pilih jadi bingung gitu bacanya. Ayo gerak jadi amsa itu jadi dina dibaca di subuh, itu hari pas asbahtu dibaca sore. Satu-satunya jadi bingung ke malaikat itu mana? Itu yang ngecek malaikat. Ayo, mau itu saya rotibul hadatkan lah itu. Memang si kuring setia ke. Nah, dina rotibul hadat mali simkuring kisah ijazah simkuring ijazah dipun guru. Eta Kiai Haji Raden Hasyim Misbahul Munir. Pun guru ijazah kisah di Habib Alwi Asyatiri Tenggaro. Nah, itu termasuk thariqah non khalifah thariqah Alawiyyin. Anu mana akhirnya di Tenggarong gaduh jamaah 250.000 sampai saketiknya masih kaki we seueur ngan bedana itu mah gede masih da ieu sakieu seueur sewa seueur kamu kilo itu. Nah gaduh jamaah 250.000 malah sim kuring kantos ngobrol sareng hiji jamaah namina pamagnetis itu anu gaduh atau disebut bos tambang batu bara. Wah kabayangnya ngaran-ngaran bos besar tambang batu bara sehingga kumaha itu kekayaan. Eta pamagnetis termasuk salah satu itu jamaahna Habib Alwi Asyatiri Tenggaro. Ninggal simkuring waktu sarita ninggal bumina Habib Alwi Asyatiri anjeuna itu tegaduh bumi. Cari di mes rumah sakit anu memang tos kekagesian puluhan tahun saur hari tama hampir 40 tahun. Kabayang siga kumaha keungna caca pabrik IPM karek sabaraha tahun geus katinggalan teh keung komo ieu tos hampir 40 tahun. Ieu cari sareng bojona sareng urang kalina di dinya. Hari itu simkuring ngobrol sareng Bapak Betis itu jamaah. Pak, Bapak itu kan bos tambang batu bara. Kok Bapak enggak ada perhatian sama ya masyayikh, itu sama Syekhuna Habib Alwi Asyatiri, Maulana Habib Alwi Asyatiri. Hiwalar upama betis bahasa lagi. Saya itu bukannya enggak ada kepedulian sama Maulana Habib, tetapi saya pernah menawarkan kepada Maulana Habib, nyebarkan ada ayah anda baik. Membahas orang ayah mau nggak dibikinin sama Nanda, dibikinin rumah yang ayah maunya gimana, nanti saya bikinin, nggak usah pikirin biayanya berapa. Itu sahurnya. Terus gimana? Entah Habib Alwi Asyatiri nggak jawab ngomong sakit, nggak usah deh, nggak usah Nanda. Lo kenapa? Saya alhamdulillah saya Umi sama anak-anak sudah tetap di sini. Ini kenikmatan yang Allah kasih untuk saya tinggal di mes rumah sakit yang sudah tidak terurus ini. Jadinya lajeng kumaha tiap pangaosan Habib Alwi Asyatiri itu naik motor Supra hari tahun dia akan tinggal. Naik motor Supra, angkat ke penguasaan, naon bahasana tetap yang penting bensin motor saya penuh. Jadi alim di pasar atas tuang sadidi tenang, naon wae nu aya di pelak dirinya atuh dituang. Masya Allah. Padahal jamaah sabara 250.000. Wali sigana lamun diurang kayak jamaah sakitu geus we dagang kiai teh yakin eta. Ayo. Ieu rugikan ka kitu. Ayo kumaha Habib Alwi Asyatiri cerminanana. Oh ternyata munggu Habib Alwi Asyatiri mah dunia anu dibayangkeun ku siga urang itu naon dianggap kurang pati nikmat, tapi kanikmatan nu sesungguhna nyaeta tawakal nampi kana naon anu dibabari ku Allah. Nah iya video timbul ketika bisa nampi karena naon nu dibabari ku Allah, timbul kanikmatan anu hakikatna. Nah iya malah simkuring pun guru pami anu kantos kaditu sami nu ngaijazah ieu pun guru simkuring itu lamun jalur dina nasab kaguman pun guru itu muridna mangaceng muan Cimasuk
ya Aceh Muman Cimasuk murid Mama Ahmed Cimasuk. Mama Ahmed Cimasuk itu muridnya Mama Adrahi. Mama Adrahi muridnya Mama Bojong. Mama Bojong muridnya Mama Bunikasi. Mama Bunikasi muridnya Syekh Ibrahim Al-Baijuri. Nungarang tidak berdarari. Nungarang Hasyiah Al-Bajuri. Nah, pun guru bumi upami nu kantos itu bumi pun guru itu naon panggung deng aja kantos harita ditawisan kuno jantan pamana itu nu gaduh travel nu rabika saur pamana sok bisa ngabangun hayang kumaha kekurang di pangbangun pun guru mustamina sami ku jamaahna gitu saur pun guru bahasa mang cekap sapertos kieu hatur nuhun kana kasayangan kumaha gitu lamun bumi abdi gedong tuluy bari alus hari wang fakir erah datang ke imah. Ayo bahasana. Jadi saking kunyaha kan fakir kan orang meninggal di bumi kiai gedong komo di pagar erah ketrok. Ayo erah asu. Nah maka pun guru itu seperti udah kan. Nah iya mau naon nu disebut teras-terasan dicebor hati. Dicebor hati cenah tawakal tu Allah. Nah insyaallah di dia urang jeung Maratibul Hadar kanggo anu hoyong maca kantun maca lamun kembali berjalan ke teraswe di masjid dia jalan ke tiap malam malam Jumat jalan ke teraswe lawan lagi berkahna karaos pisan Maratibul Hadar berkahna. Nah itu karangan Syekh Abdullah bin Ali bin Muhammad Al-Haddad. Yo anjeunna termasuk mujaddid. Termasuk mujaddid wali kutub oke. Terus anjeunna yuswa 5 tahun tos tinggal kulantaran panyawat. Jadi tinggal kulantaran panyawat teu damang dumikeun ka teu biasa ninggal. Ayo kumaha ramana ketika Syekh Abdullah Sahibul Ratib ketika hari yuswa 5 tahun meninggal kulantaran panyawat ramana lain ngilu geuning. Kala kieu bahasana teh alhamdulillahirabbil alamin ya Allah. Abdi gaduh murang kali dipikanya aku Tuhan ya ku Gusti naon murang kali abdi ditutup lawang maksiat dina sacana. Kan kumaha? Kalau syukuran urang menurut tidak dekdoknya, tapi ulah urang ketika budak dari alhamdulillah ya Allah ulah itu budak urang sabab can kael mau anjeun can kamartabatan. Yuswa 5 tahun tos meninggal tapi karangan kitabna masyaallah. Di antawisna anu sok diaos di urang mana risalah muawwarah. Nu sok diaos di urang mana ada usulukil murid. Itu karangan termasuk Syekh Muhammad Alwi Al-Maliki nyarioskeun pikeun santri wajib gaduh kitab ada usulukil murid. Nah, itu karangan ajeuna. Yuswa 5 tahun tos meninggal tapi karanganna saeutik bere jeung urang mah gitu. Saeutik urang mah. Yuswa 5 tahun ninggal kene nepi ka ayeuna ninggal kene itu mah karanganna seueur urang mah naon seueur karangan eueuh gitu nah ieu. Jadi artinya terbuka bisa karya. Nah iya tapi alhamdulillah ku biasa macana oge Ratibul Hadar karangan luar biasa. Naon iya didamel sejarahna kieu kada terang heula. Iya teh disuhunkeun Sahibul Ratib ku muridna kanggo nyusun susunan zikir anu mana tiasa ngahijikeun umat. Bagi di Yaman waktu menuju menang Sahibul Ratib itu terpecah belah, ulama musuh, masyarakat blok-blokan. Ayo terpecah belah. Nah kumaha ngeri karena naon bahwa Islam itu bisa gede karena bersatunya. Pada akhirnya aya disintegrasi tungtung nakumaha didamel ayeuna satu susunan nu bisa ngahiji keun sadayana. Pada akhirnya didamel harta Yaman alhamdulillah dimimiti kiai para ulama masyarakat pemerintahan sadayana ngahiji
dugi kadetik ayeuna Yaman itu jadi kota wali. Ayo maka ieu disusun ngahajat. Nah kanggo urang lamun urang dibaca kumaha saur Habib Ali terus baca pas la ilaha illallah. Nah tidinya dibaca 100 kali. Nah ieu pan 50 upami nuju nyalira bacana 100 kali. Itu dibaca 100 kali pas dina la ilaha illallah. Nah ke urang maoskeun namun sabada nangke ketika beres ya latifan lam yazal ultufina fi manazal beres eta ke situ berdoa isol anu mana insyaallah doana yaitu doa asmaul husna. Dan sahabat biasa ketika engke maca singkuring ya Allah sadayana sareng maca ya Allah bari diniatan dina makna niatan sagala rupi hajat urang sangkan dikabul ku Allah oge diniatan urang sangkan dosa dihapunten ku Allah dosana fi sirri wa alaniyah dina ayeuna ketika sorangan atau kelobaan zahiran wa batinan dosa anu zahir atau dosa anu terselubung dina hati ayo muga-muga Allah ngahapunten ayo kula mosan ya Allah ayo simkuring dijazah asmaul husna ya khulasa karangan Maulana Habib Umar bin Hafid Yaman kusok dina YouTube ya dina YouTube Maulana Habib Umar bin Hafid. Nah simkuring ijazah langsung di santrinya. Nah ijazah langsung di santrinya. Alhamdulillah gaduh sadayana ieu teh diamalkeunna sakieu teh sadinten. Dina saminggu teh kada aya malah di ditu mah tos biasa. Unggal dinten sakieu mata kira-kira ada mal dosa nah Habib Umarnya terus-terusan maca gitu ayo urang mah yasin we yasin oge bari jeung turuh jeung naon gitu aya malah si muridnya pas begitu dijajah teh sanggup teu insyaallah ya alhamdulillah nembe lah tina sabulan sakali teh tiap sabulan sakali sok tamat wae sakieu wae nah ieu teh wirid lohor asar maghrib isya subuh tahajud witir sabaraha rupi. Nah, itu pasti terus mau ada waktu namun terus-terusan dibaca tiap dinten mah. Nah bingung atuh jeung orang Sunda mah wiridan di imah disangka sombong. Hari keluar wae disangka nu lain-lain mata kitu bingung nantinya. Anu mawi nyakeun urang mudah-mudahan lah kada aya peningkatan urang maos qolibul hadat yang ketiga simkuring ngejebatkeun summa ila arwahi ahlil kubur sebatkeun sadayana sakumaha biasa ketika tos terang ya kaluhurna ka mana kaluhur abdi sadaya gitu. Nah itu enggak bahasa sana mau atur orang